September esnya sekarang jalan sudah lucir. Sampurasun wargi Jabar. Pemerintah Provinsi Jawa Barat tengah melakukan pekerjaan rekonstruksi jalan di ruas Jalan Peta, Kota Bandung. Pertanggal 14 September 2025, progres pekerjaan baru mencapai 3,3% dengan panjang penanganan 800 meter dan nilai kontrak sebesar 8.872 juta rupiah. Proyek ini menyerap tenaga kerja sebanyak 30 orang. Pembangunan ini diharapkan dapat membuka akses yang lebih lancar, nyaman, dan aman untuk seluruh wargi Bandung. Naon anu kaalaman jalan hirup rak lakonan rahayu panuntun indung ngadekeun lembur Hadirin yang berbahagia, selanjutnya marilah kita simak bersama sambutan Gubernur Jawa Barat yang terhormat Kang Deddy Mulyadi. Kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Paralun anu kasuhun ninggali nu dipamrih ajri kapihatur kahiyang lumuhun karuhun Bandung. Mudah-mudahan Gusti Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala Pangeran Maha Kawasa nafi ngajari ngariksa ieu kota janten puseur daya tatar Jawa Barat. Mudah-mudahan Bandung nantung hirup dituntun ku indung tepi ka cucu. Kumargi ieu mah acarana paripurna istimewa Milang Kala Kota Bandung. Nyaritana urang make bahasa indung ame karuhunan artieun. Kulantaran nyaritakeun indung struktur jabatan urang guna heula urang bagiakeun indung urang cepopol pacejunjungan dulu cek. Tos Yuswa nanti aja nanti kak Ece teh sabaraha ka 25 berarti jag kene cek ready cek aduh ngawe saha atuh cek teh cek popong kita jadi guru urang kantos jadi indungna Bandung kantos janten politisi malah mimpin janten pimpinan sidang paripurna ge pernah leungiteun paling keprok nya cek popong. Sami statusna kecilin abdi teh lalagasan. Anu kadua kahaturan simkuring nuju janten bupati, nuju janten wakil bupati kantos disumbangi sagala ku Kang Dada. Miwa kece. Kakolot Bandung mugi akan sareng eceuna sing sehat. Jembar mana biasa nungkun sadaya para pemimpin nu ayeuna nu kenging kalungguhan kanggo ngaheuyeuk daya ngolah tatar Bandung. Mudah-mudahan urang sadayana sabiruyungan. Kapihatur anggota DPR RI Bapak Habib Syarif Muhammad, hatur nuhun kulijeung sumping. Aya kilanceuk ieu teh kapungkurna teh kantos janten Ketua DPRD Kota Bandung Kang Herwan, Wakil Gubernur Jawa Barat, ningali alumni nya. Gagana alumni teh eta, ngilu reuni di dieu geus jadi wakil gubernur kan gagah.
Kapihatur sadaya para anggota DPRD Provinsi Jawa Barat, aya Bapak Ketua DPRD Bapak Buki Wibawa. Insya Allah senajan dana transfer daerah nurun tetap berwibawa. Aya politisi legend pernah ninggalkeun Bandung, nyalon di Depok jadi DPR RI teu kapilih. Nyalon di Garut DPRD provinsi DPR RI teu kapilih. Kuring teh nyarita bangsa bahasa kuring di Golkar rita Kang Isma kudu nyalon di kota Bandung jadi provinsi salah nasib nantinya kapilih ya alhamdulillah jadi pimpinan. Geus kolot ge kaset keneh. Tapi sanajan kaset kitu boga harapan boga nu anyar siga kuring. Aya indung Bandung oge teh. Ece Ibu Odet, almarhum Odetnya. Alhamdulillah. Kantos janten ketua PKK, ayeuna anggota DPRD provinsi luar biasa. Anu disapalihna teh sanes muhrim kade waca teuing. Ieu mah baladna Kang Farhan ketua fraksi Nasdem ieu mah. Ketua partai Nasdem ieu. Hatur oge aya Bapak Sugianto, kan? Itu aya terus aya Pak Teddy, aya Pak Teddy. Alhamdulillah, hatur nuhun. Alumni oge, pokona Kota Bandung manu kagungan PKS DPRD. Luar biasa. Pak Ketua ge sami nya di PKS-nya. Tapi begitu ditaruh Ai Farhan itu bahasa Arab, bahasa Sunda naon duka teu ngarti sigana ngajina can nangis. Pak Ketua hatur nuhunna aset teh ieu mah. Kang Farhan, Pak Wali Kota, Pak Wakil Wali Kota sadayana hadir forum pimpinan daerah Kota Bandung, sepuh, fine sepuh, para anggota DPRD, para ketua fraksi, ketua komisi, ketua badan musyawarah, ketua badan anggaran, para wakil ketua dari DPRD Mas Hami sareng kuring geus seueur ngahuleng. Itu ngahuleng kunaon? Tunjangan imah di pelototan. Tapi da urang gaduh niat yen urang terek babakti diri ka rumah cai sebaraga ka nagara da kuring ge apa lah istilah malieur. Pan begitu asup teh pan ai kedudukan mah anggota DPRD Kota Bandung pan RSK mah di Bang Jabar. Ai kaprokah. Ya serius teh. Jadi tinggal sakitu-kitu nah cek Pak Iswara mah. Tapi dadalah kumaha pan masyarakat minta ka urang kada disesuaikeun provinsi Jawa Barat disesuaikan diturunkan tos sepakat tunjangan perumahan dan sebaroga imah ieu kecuali anu rek nawang hiji deui pamali teunang ari cek urang Sunda teh ngawangun teh kumaha Kang Farhan aya ngawangun teh cenah nu kadeuleu nu kareuneu nu karasa aya pamimpin mah eta pamimpin teh bakal dipicinta ku rakyatna lamun laku lampahna kadeuleu kareuneu jeung karasa. Ari kadeuleu naon katempo, ari katempo naon terlihat. Ari nu terlihat naonkeun da ieu urusan dunya. Ku panon lahir we katempo. Jadi Kota Bandung teh kudu kumaha cenah supaya katempo? Nya kudu alus atuh tatangkalanna sing rapi. Kudu alus atuh lampuna kudu caraan dong paroe. Kudu naon deui bangunanna kudu rapi, cetna kudu rapi belah mana kota tua, belah mana kota modern, belah mana peninggalan walanda, belah mana nu dibangun kurang supaya naon? Supaya di hari kiwari jeung poe isuk teh nyambung. Naon sababna? Kelemahan bangsa urang nyaeta teu pernah nyambung antara alam bihari, alam kiwari jeung alam poe isuk. Heritage-na teu nyambung jeung ayeuna. Tah lamun kitu urang kudu ngaku yen ngawangun tatar Sunda, tatar Jawa Barat teh nu pangalusna konsep saha? Walanda. Eta teh ulah dulur kadenya teh.
cacak gua halus bapak sorangan. Nah, walanda sok kumaha waluna? Walanda mah asak jejehan. Kunaon asak jejehan? Aspek penelitian sejarahna kuat, aspek penelitian geografina kuat, aspek geologina kuat. Walanda mah pengetahuan teh janten bahan dasar kanggo pangwangunan. Nu disebat tata ruang, tata wilayah, kan kitu Walanda mah. Aya urang pangwangunan kumaha? Saingetna, sahabekna. Kulantaran saka inget saka habek, akhirna naon? Bandung heureun ku tantu. Kulantaran Bandung heureun ku tantu, naon janten masalah ayeuna? Heritis mah keur diarurus dasarae. Tapi naon? Tingawitan kungkulungan, susukan, walungan teu nyambung. Kunaon teu nyambung? Akan eta heureut deuleu pupungsan bahan. Kunaon kitu? Hiji kungkulungan bikin sempit, dua mungkin cek urang Sunda mah kurang dikeruk, terus numpuk. Akibat numpuk naon? Begitu hujan, cai naik ka luhur, hideung jalan. Dari jalanan rusak. Janten naon kedah dipayunkeun di kota Bandung ieu mah kolot saran ka adi ka anak. Naon seueuran petugas kebersihan unggal poe sina mau balincong, sina mau pacul, sina mau pangarukan, muter tong eureun sabab naon kunaon ieu teh janten hideung. Ilmu hujan kulantaran teu diurus susukan walunganana. Urang bagi mana nu bagian provinsi, mana nu bagian kota, mana nu bagian BWS. Bisi nu bagian BWS rada hese ayeuna ngaranna hese, keun lah anu bagian provinsi jeung bagian pusat, bagian gubernur, wali kota eta we nu bagian kota Bandung konangan. Sabab naon? Sabab ieu puseur daya di Jawa Barat, puseur inung ya teh. Kulantaran inung kudu pangunggulna, kudu pangnanjungna. Konsep pembangunan kota Bandung kudu di mana heula beresan sadaya drainasena, beresan sadaya susukanana, beresan sadaya walungan-walunganana. Urang damekeun revitalisasi deui penataan kota Bandung, kedah kadamel gambar enggal, landscape enggal, diorientasikeun ka naon? Menangani Bandung tinu kemacetan, menangani Bandung tinu banjir eta we heula PR-na. Urang iraha targetna, urang targetkeun Kang Farhan 2027 kota Bandung tos kedah bebas tinu banjir, kota Bandung tos bebas tinu saluran tersumbat, kota Bandung tos kedah bebas tinu bangunan-bangunan liar. Kudu kumaha? Da urang Sunda mapan kudu kitu asak jejehan ieu leungeun bisa dikuahkieun cek ajaran Siliwangi mah. Bisa diusapkeun, bisa diupaikeun, bisa dipeureupkeun. Urang pake simkuring berhasil membongkar bangli di Bekasi, di kota Bekasi, di sebagian Bogor, di sebagian Purwakarta, di sebagian Karawang. Teu mata ribut ieu. Yuk urang tinggal kota Bandung urang beresan. Jeung we solusi lamun aya bangunan liar anu ka gusur eta rakyat teu boga imah, urang siapkeun imah-imah anyar untuk imah rakyat bisa ngeunah jeung tumanina. Eta cara. Naon sababna? Mau anggeus ieu masalah lamun urusan cai teu anggeus sabab Bandung cekungan. Kudu nyambung ka mana? Ka walungan. Ka mana walunganna? Citarum. Tapi Citarumna ulah jadi paluntahan, ulah jadi tempat pembuangan sadaya limbah. Sabab naon? Ngaranna ge Citarum. Ci nu mawa kamuliaan jeung kahirupan pikeun urang Sunda. Tarung Timur, Tarung Barat, janten peringkatan pangan nasional. Kan ieu teh kudu dipiara di mana? Di dieu heula sabab urang-urang teh asup nu doraka ka cai. Apa ngaranna nu cai kabeh, teu mimiti cai nu cukup ngaranna Cimahi, tapi ka cai nu kurang ngaranna Cisaat. Tapi cai teu pernah diajenna. Walungan teu pernah diajenna, dicirikeun paruntahan mangka ge urang mah bisa jadi ku cai teh goreng doa ka urang. Ieu eta nu urusan cai. Urusan nu kadua, urang beresan jalan. Sabab standarisasi masyarakat jalan mulus, jalan lecir, eta standar. Pasti di kota Bandung teh aya pagawean di jalan nasional, aya pagawean di jalan provinsi, aya pagawean jalan kota. Bisi nu jalan nasional hararese, geus we provinsi urang beresan di jalan nasional masalah di pusat kota, rakyat ngaliwat moal nanya, ieu teh jalan saha nu ngagijluk, ieu teh jalan saha di Tamalan, garisna geus dekat tinggali, moal ditanya ieu jalan saha, pasti nu ditanyakeun saha gubernurna, saha wali kotana, moal ditanyakeun saha menteri PU na moal.
Nah begitu, nah orang beresan, sabab naon, sabab dia puseur daya. Nah, eta jalan, nu katiluna urusanana hiji provinsi aya hampir 1 triliun. Asal baju di sadaya provinsi Jawa Barat jalan provinsina, jalan provinsi aya standar, setiap jalan kena aya drainase. Drainasena kena jero. Setelah itu kena nyambung antara drainase awal di kawalunganana kuring tuturan ekerna. Sabab naon? Salah dia da drainasena asal proyek kena 20 meter, drainase 20 meter. Di belah dia katutup teh drainase di kan ngabalodor. Padahal sakola lalu kur insinyur. Tah ieu urang brengsek. Sabab naon? Sabab pangwangunan mah muka deuleuk kareung jeung karasa ku masyarakat infrastruktur. Nah kali itu mah Bandung kena pusat naon? Pusat seni, pusat pertunjukan. Urang upami nyarita, pami di Bandung bade aya konser musik bade di mana? Teu aya. Di Bandung bade aya gedung pertemuan, anu 5.000, nu langkung ti 5.000 teu gaduh. Eleh ku Bogor. Nah, jangan kumaha, kan eta pemerintah provinsi Simkuring tos kamari tos nyarios. Tahun hareup gedung-gedung rumentang silang siang IPK sok kabeh beresan urang ieu gedung-gedung pertemuan anu kuat anu loba anu bisa nampung pesertana kedah nyieun tempat konser musik ngirakeun setiap acara ngan sabuga deui eta teh sabuga da bener sabuga mah aya hiji ngan hiji-hijina di Bandung eta sabuga tah kemah moal sabuga kemah tribuga atau pancabuga. Nah, iya dan naon sababna sabab puseur. Nah, belanja pemerintahna kedah efektif, kedah efisien. Kumaha efektif efisien kuring nyarita ya Pak Ketua DPRD kamari tos simkuring manggil kepala Bapeda tahunna hareup Provinsi Jawa Barat leungitkeun duit di pusat 2.458 miliar. Lamun nganggo alur APBD gaya 2025 moal terus aya terus kedangan mau kumaha nya geus cek urang Sunda mah di berena sakitu saeutik mahi loba nyesa manajemenna kumaha simkuring teu sepakat sareng jajaran Pemda Pemprov Jabar sareng para kepala desa wayahna anggaran pemeliharaan gedung, anggaran listrik, anggaran cai, anggaran kuota, jeung rupa-rupa eta anggaran sifatna administratif dipotong setengah supaya infrastruktur nambahan pengurangan. Jadi ke konsepna kumaha? Jadi di kota Bandung bayana pawali upami ngulili upami gedung sate, lampu nu di jero gedung sate napareun nu hurung di luar bungkul. Upami gedung-gedung kantor sadaya lampuna pamiyungi pareung luhur di luar bungkul dari jero mah teu dipake kanggo naon eta teh kanggo motong biaya operasional provinsi. Wayahna upami cai diirit, wayahna upami mungkin ruangan anak teu dianggo AC-na dipaehan, wayahna mungkin upami nganjang ka provinsi Jawa Barat disuguhanana cai unggul sabab kuring bakal ngeungitkeun anggaran makan rek diganti anggaran minum unggul. Naon sababna? Teu kitu aing moal ngabangun. Nah, ieu cara. Naon sababna? Sabab pangwangunan ulah ukur tepi ka urang. Ieu pangwangunan kudu jadi titipan pikeun generasi ka hareup. Engke ka hareup urang kudu nitip naon? Urang kudu nitip jalan nu alus. Urang kudu nitip naon? Imah nu nantunan. Urang kudu nitip naon? Rakyat nu paling tersakola hijina cukup. Urang kudu nitip naon? APBD na kudu gaduh investasi di BCB na kudu ningkat, investasi di berbagai produktivitas publik na kedah ningkat. Sabab ieu udaganana naon sababna? Sabab urang hayang jadi bagian insan negara, insan bangsa, abdi negeri, lain nyedot duit negara, tapi hayang nambahan investasi di negara. Ieu prinsip-prinsip dasar. Upami ningali eta, yuk urang sami-sami hatur nuhun. Mawali rebuk jukung sauyunan palieup-lieup leungeun pantai-pantai tanun ngawangun Nagri Raharja Gemah Ripa Repe Rapi Jawa Barat istimewa di Kawitan di kota Bandung. Teras pamungkas. Naon anu jadi dosa urang ka kokolot urang ka asup kawarana?
Walana lawang bangunan aya tingkatanana aya ilmu. Nyen gedung sate aya buruanan paling urang mah aya gedung sate nyen hotel Pulomen. Atuh hotel Pulomen lebih luhur tibatan gedung sate. Atuh begitu upacara kemerdekaan Republik Indonesia teh bendera teh digeureun Pulomen. Nah warsi payun pawali bade dialihkeun. Janten mungkin mah nganggo halaman gedung sate antawis gedung sate sareng gasibu terintegrasi terpisah sapertos ayeuna. Sabab naon? Sabab komara gedung sate kudu dijagaan jeung wibawana moal nya walanda bisa ngawangun urang urus wae teu bisa. Ketujuh ngawangun model kitu urang teu bisa. Nah, ieu nu dimaksud. Terasa aja berarti gedung-gedung heritage, gedung-gedung bersejarah kurang kudu dijaga sareng diriksa. Naon sababna? Daya tarik Kota Bandung eta gedung-gedung anu bersejarah hawa nu tiis kulantaran hawa nu tiis nya kedah diseueuran tatangkalan dimungkinkeun ku simkuring dipamintos diambil alih palaguna dan jadi kota ruang terbuka hijau jeung kota daripada nyeun bangunan teu pararugu. Aset-aset provinsi bade diidentifikasi di Kota Bandung ku simkuring dari seueuran ruang terbuka hijau. Kamu naon? Sabab ieu masa depan pembangunan Kota Bandung. Kubituna, da aing mere Kota Bandung geus kudu dibere. Kota Bandung anggaran 7 triliun leuwih dibanding Jawa Barat yang tinggal 27 Pak Jawa Barat. Nah, tah kontribusi provinsi ka Kota Bandung naon? Infrastruktur eta tadi. Ke jalan rangsayan, ngadamel gedung-gedung pertemuan, ngadamel sarana prasarana olahraga, ngadamel gedung-gedung kesenian, ngadamel pusat-pusat rekreasi, sareng pusat-pusat pertunjukan. Sabab Bandung mah di dieu apa? Koboi Bandung, seni Bandung, lahirna seniman-seniman Jawa Barat hebat-hebat di Kota Bandung. Mudah-mudahan Bandung balik kandung janten puseur daya tanah Jawa Barat, janten indung di nupang bangunan, indung kehidupan, indung peradaban. Kalebet jadi indung penyelesaian konflik sampah di Kota Bandung. Hatur nuhun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Balat tenang. Jadi jalan itu. Siap, Pak Ketua, nuhun. Siap. Beda. Bilang ada yang cantik sekretariat. Kita pakai dulu itu gelis. Pak Erik Thohir hadir mah? Tawaran mah gitu. Jawab abdi di telepon. Semohon. Rame atuh resep sabaraha klub di Kota Bandung. Ya 20 sarang iya Pak. Iya mangga. Bareng-bareng. Siap abdi informasi. Siap. Mangga. Nuhun. Siap. Nuhun. Siap. Perkenalkan guru honor. Guru honor. Tuh. Barangkali abdi di ITB tak akan kali ku Bapak, Pak. Oh gitu. Nuhun. Liga opat. Siap. Bapak? Iya, nuhun. Siap Bang Bu ya. Nuhun, ayo nuhun. Waduh, Bapak sebagai Bapak Aing. Pak izin sekedap Pak. Ya, siap. Hidup. Bapak Aing, Bapak Aing. Bapak Aing. Bapak Aing.
Siap. Setiap hari dipastikan menjaga keamanan. Makanya security atau satpam itu adalah profesi yang paling mulia. Rumah orang dan kantor orang aja dijagain, apalagi kamu.